Anak jadi 70 tadi na 150. Hindi jajal ke batu iya ku aing Ampun. Lumayan ya duit bikin kamang ewan 50 ke orang 20 ya lumayan ya ngopi. Manguan duit teh. Bisa gitu. 50.000. Heeh. Aduh aing maya. 50.000 tapi lumayan we lah. Lumayannya. Ya. Balik tuh. Arek naon? Can nyangu. Can ngejok. Oh, Oh lah jor sih kayak itu lah. 50.000. Lumayan lah. Radang batu wahangan iya. Aing minum lagi. wah bawa bakso teh geus dijajal kebuatan Mang Ewon ke aing lah. Ya. Bawa rek naon jara-jaran ka dieu sia. Goblok. Eta nih Ewon teh jangan sama-sama teh di dieu nih cicing teh Arek naon sia yang bawa ka dieu kan gelut aing mah. ngajakan kelut. Ngajakan kelut tak aing lain sia. Aing tong di dia mah heureun kagok lah. Ayo tuturkeun sia. Ayo. Wo di dieu jeung aing arek gelut mah sia. Gitu kayak heula dewek ke ari-ari nganti heula pakaian dewek. Sopan dia. Man. Hayo dia gelut jeung aing dia. Sapaehna bukan nama buru sabubukna. Jeung aing gelutkeun aya buru lah. Man Mang Ewon ieu kudu di cipol. Ayo wo tah jurus. Set ayo maju sia ka dieu. Ayo. Ieu Mang Mon. Jurus aing panteng ngamuk. Nanaon sia wo? Wo nanaon wo keket nanaon sia. Wo goblok sia ngalecik wo. Tah wo rasakeun tah hakan sia tah. Sia. Akan naon di teh Mang Ewon bau kieu. Tuh sia. Iya. Aduh lu aing kena batu di nyeri deh ieu mah. Mama duit 50.000 nyeri dulu ya deh. Syukur sia wo rasakeun. Mantap tong ngalawan. Teh aku cari ke RT di ieu aing pang jagona. Sia. Itu teh sia tuh, man sia. Aduh, ya. Batu bukan batu berguna. Baiklah, ikan dan goblok. Amatan batu gitu pat. Itu nama aing dia tertipu.